atuh dongeng enteng Bang Beberahman. Bang Jaya Sapara Kanca bade ngeraskeun hanca dongeng nu tatunda carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan. Ayeuna teh nincak bagian ka-89 di dongeng karangan Ki Leuksa. Mangga wilujeng ngadangkeun mugi katampi kalayan kabina. Mangganda harita ngareret tabi imai terus witip ka anakna. Mangganda memang can teteg hatena, can ngerasa sugema sagemelengna. Lantaran dina hate loba keneh kapanasaran, loba pertanyaan, harita teh para mitra nu can kajawab. Ari kabi imai jeung nisariti, harita di imai jeung nisariti silih reret buanana ngarti kana ceritaan Mangganda. Datang ku Mangganda bakal cangcaya serta bakal nimulkeun kacurigaan nisariti geuwat ngajawab. Kangartos bapak ku abdi kitos kajudi, kangtos bapak teh bakal heran sareng kaget. Nah ini kedah salempang da ieu mah asli milik abdi. Sanes kaya nipu atana pingarah ngarina. Mugi bapak asing tenang mana ulah seueur emutan. Lampi bae sagarupi nu disuguhkeun ku abdi bapak. Mangga teh tilam sono ti putra nu tos lami hoyong tepang. Abdi hoyong memongkeun kacintaan kang janten bapak teh pa. Ku jalan masrahkeun naon-naon nu aya di dieu, contohna ka keuangan. Da abdi mah tos wareng tos seueur menakan kasenangan. Ayeuna aya bapak. Atuh bingah abdi teh hoyong memongkeun kasenangan abdi ka bapak. Nang ari bapak ngaraos panasaran mah teu aya lepatna pami urang pendahar lalakonanya. Supados bapak ngartos kana riwayat sagarupina, sareng supados ulah kagok dina nampina. Kamu mendar ieu riwayat, mangga bae nyangahkeun ka emak. Abdi mah teu werat nyarios kirana emak. Ih, ulah salah harti anaking. Ari pangbakti hidup mah katarima pisan ku bapak teh, malah bapak teh bungah nu taya papadana. Da puguh moal aya hiji bapak nu teu bungah lamun nempo anakna senang. Komo ari bisa memehna disangka lara balangsa bungah teh kabina-bina. Tapi ari nu dimaksud ku bapa mah hayang nyaho kana riwayat hidup jeung indung hidup pangna nepi ka kieu keun ulah salempang. Da susungguh anu bisa kieu lobana ku bapa teh katarima pisan geus. Sok atuh geura caritakeun imay. Kumaha riwayat teh akang teh panasaran ieu teh. Cik Mangganda bari ngareret kabi imay. Munitanya bangun asa-asa bet asa beura trek nyaritakeun anu hiji riwayat. Tapi eta teh penting kudu kanyahoan. Kumanggana akhirna mah pok bi imay ngajawab. Mangga Kanggana da nya kudu nyaho kana eta lalakona. Sabab lamun teu kanyahoan riwayatna bakal nimulkeun salah tafsir. Sok bandungan Kumanggana riwayat kuring jeung lalakon si Nyai teh urang pendar kabeh. Kabeneran laluasa moal aya batur anu ngaganggu. Tapi ulah poho kang ieu riwayat teh kabeh ge anging Allah anu ngatur. Kuring mah teu boga karep sorangan, hartina mah lain meunang maksakeun bisa nahirup kieu teh. Jeung di ulah pogo teuing ngabandungan sing tumaninah we. Malah bari ngaleueut ka dinya ngarah leuwih salse ka rasana, datang tu akang teh cape. Nya bener mah ya akang teh cape pugu. Sok atuh geura ngamimitian akang teh moal nafsirkeun teu pararuguh. Ari geus nyaho kana lalakona mah hayang nyoso teh lain rek ngagugat tapi rek ngarah ka nyahoan riwayat sabenerna teh moal Mangganda daria naker. Atuh geus kitu mah barabat pi imah ngamimitian muka lalakon. Sakabeh riwayat hirupna di guar didadarkeun kana jadi salakina ditetek teh anu kaliwat dipedar timimiti ningalkeun lembur moyan. Tuh nepi kadanget harita. Kumanggana di Bandungan talitina keur bari ngadaharan kue anu ngabarak dina meja malah mah bareng jeung ngatamatna nu cacarita
si kopi susu geus beak haribi imai dina nyaritakeun riwayate. Ngajan pinuku kasedih jeung katunggaraan ge. Dina nyaritana mah teu jiga nu sedih. Ngahaja ngarahkeun ka rasa tunggara ku sarerea. Malah mah jiga nu gumira bae. Tapi ari pikeun mangga na mah teu kitu da puguh muka dengge matak sedih lalakona. Tetep si panona ngarembeng ngan sabisa-bisa ditahan ngarah ulah budal. Tah kitu lalakona mah Kang Gana, mangga ayeuna mah nyangakeun ka Kang Gana. Rek kumaha kumaha ge teu langkung mah Kang Gana da kaayaan lagi sakieu. Imai mungkas caritaanana bareng jeung kitu Cipanon manggana murubu. Bet kagagas ngadenge lalakon kitu watir ku anak nasib jeung nasib anak jeung pamajikanana. Pok atuh nyarita semuna langsa. Deudeuh teuing Imai, deudeuh teuing geulis anak bapa. Orang ngalakon karena apa nuku hidup teh kacida matak sedih na tetela terjauh tina sangkaan bapa. Dagus kasawang tianggang na tangtu kana kitu na teh. Tapi alhamdulillah bapa ngucap syukur kanu agung gening akhirna mah matak umira. Keun bae ulah loba ting nu dipikiran da manusia mah dharma ngalakonan sagarupi nu diatur ku nu maha kawasa. Tarima we sakumaha nu ayeuna geus jadi milik urang, boh hadena, boh goreng. Kurang kudu ditarima kalayan kasadaran. Memang bapa ge ngarasa sedih sabab nasib nu tumiba ka hidep jeung ka inung hidep tetetela. Leuwih berat tibata nasib bapa. Da bapa mah najan hirup di bui ge. Tetapi kakitu ngalaman tunggara dengan ukura sedih ingat ke anak pamajikan malam jeung hariwang. Dasa bener mah bapa teh senang najan aya di panjara. Tina langsa teuing sakumaha nu dipikah hariwang ku hidep. Tapi nya sakumaha senang nage ari di panjara mah moal kawas senang di alam bebas. Ngan ari munggur batin mah mun dibandingkeun jeung pangalaman hidup oge inung hidup tetela leuwih berat nu kaalaman ku hidup. Geus ayeuna mah. Teu kudu loba pikiran. Bapa lugina hate, teu loba nu panasaran, teu loba pertanyaan teu puguh sabab kabeh geus kajawab kaharti sagala-galana. Ceuk manggana bari ngusap beungeut terus nyusutan Cipanon ngarah garing. Nuhun ari kangartos mah pada abdi ge kawitna mah sok kitu. Sok hariwang jeung salempang tapi ayeuna mah tenang, Pak. Nanging aya abdi mah janten panasaran margi bapa nyebatkeun senang aya di panjara teh. Naon janten kasenangan teh bapa? Kumaha atuh lalakona? Mangga atuh geura giliran bapa kang ngaguar lalakona abdi hoyong terang. Cik Nisariti bari neuteu. Panon katara beureum ngembeng Cipanon kagagas di basana tadi. Basa tadi ngadengi indung nanu medar riwayat dirina. Nya Kang Gana, ayeuna giliran akang bikin ngagua riwayatna da kuring mah geus ngarasa panasaran. Imai milu nyarita da nya atuh manehna ge panasaran. Hayang nyaho kana lalakon salakeunnya. Samemeh ngajawab mangga nangusap heula beungeut terus minum deui bangun salse. Geus kitu kakarang ngamimitian nyarita. Memang bener mai kitu deka nyai kudu nyaho kana lalakon nu kaalaman ku bapa. Sabab ieu teh penting pikeun bahan pikiraneun. Ngarah urang bisa nguntung kana pangalaman geus-geus. Ngarah kalakuan teh ulah jiga bareto. Ayeuna mah kudu aya robahna. Kudu maju jeung kudu leuwih api dina milih jalan kahirupan. Lalakon bapa anu goreng ulah dibalikan deui hartina mah kasalahan nu geus kaliwat. Ulah dipilampah deui ari kahadean urang tingkatkeun. Tah kitu maksud bapa teh. Nu matak penting pisan ngagua riwayat teh sok Bandungan kuduaan. Bapa rek medar lalakon timimiti diiangkeun ka kota. Basata sawarga saburatiah nepi ka ajal tea kieu lalakonna teh. Kalayan teu tatapa sini barabat manggana nyaritakeun pangalamanana nu hade goreng nu sedih nu gumbira kabeh dicaritakeun. Teu aya nu disumput salindungkeun teh nu dibuni-buni. Kabeh ditetek teh nu kaliwat dihanca timimiti indit tug nepi ka harita. Nurutkeun jamana anu duaan ngabandungan kalayan taliti. Sakapeung narik napas panjang, sakapeung gugodeng. Sakapeung rumenghap bangun cape. Malah Nisariti mah sababara kali ngucap istighfar. Tapi sakapeung mah ngucap syukur alhamdulillah. Lamun manggana nyaritakeun lalakon matak gumbira saterusna. Manggana mungkas caritana. Tah kitu lalakon kaalaman ku bapa teh muga-muga we singkaharti kuduaan.
kulungan anu hadena piceun gorengna, tapi alhamdulillah ina bapa geus beda jeung baheula. Najan hirup dina tanah buangan ari dina ngulik ilmu mah teu tinggaleun. Jadi umur teh teu beak kumaha ngagugulung ka sedih jeung ka bingung. Oge beak dipake ngulik pangarti jeung nuntut ilmu. Mudah-mudahan kahirupan urang teh saterusna bakal senang jeung tenang. Ulah aya deui karubet hate. Mun teu aya tukang gana satadi mah kuring teh hariwang bisi Kang Gana kabawa ku sakabakaba. Hirup dina buangan kadalon-dalon poho kana tebah wadi. Tapi buktina akang kalah kana mahan pangarti. Atuh ari kitu mah. Tegaplah najan kaluar ti panyara oge. Ari kaluarna bari mawa pangarti. Keun bae urusan harta banda. Da geuning kapangih ku anak sok sanajan jalana matak peurih jeung peuheur. Ayeuna mah tamahan we kabeungharan anak teh ku Kang Gana salaku bapana. Tapi kudu ditamahan kabeungharan tadina ilmu panemu dina pangarti jeung pangabisa. Dari sakolah mah geus lumayan. Ketinggalan teuing ku jaman. Tapi dina ilmu nu leuwih penting mah tetep we kurang keneh. Utamana mah dina kaagamaan jeung kautamaan budi. Eta teh kewajiban Kang Gana pikeunna mahanana. Ari di akang geus sayangi mah meureun. Tinggal nurunkeun kana jadi anak teh hese-hese teuing. Tapi jeung jaring anak teh sarta pimpin jeung bimbing anak urang teh ngarah teu salah jalan. Dina ngagunakeun harta banda ngarah bisa aya dina jalan lempeng. Sarta jalan dipilih do ku Gusti Allah. Kurta yakin dina benerna. Sabab kuring mah tetep ngarasa hariwang bisi anak urang teh. Teu bisa mawa harta banda nu akhirna teu mangfaat sarta matak jadi panyiksa kana dirina. Da harta banda mah kabehan sakadar titipan. Komo ieu? Kaamanatan deui ku bahwihara jenatna. Jeung diimahi para mitra. Memang kudu kitu. Memang terus ngareret kanyi sariti para wargi cek Imai teh nyarita ke Mang Gana. Satuju Imai Nusalilana hartina ma hartina ma kianya sabab anak anak teh titipan anu kudu diwarah dipimpin ku jalan bener. Oge salilana ku musti ka Allah nusahiji takwa ka anjeuna mangkaning akang teh can kungsi ngajalankeun kawajiban can ngadidik anu jadi anak. Sasatna akang teh boga keneh hutang tapi ulah salempang imah ti mimiti ayeuna akang rek ngajalankeun kawajiban. Hartina mah ngadidik nu jadi anak ceuk Mang Gana ngarasa reueus rantrang kaluar ti nu sakamangan teh disampakeun ka bungah jeung deui aya nu leuwih bungah. Sakitulilana teh ditinggalkeun ku manehna bi Imai tetep satia. Nuhun atuh Kang Gana tah ayeuna kuring rek kumanya deui. Tadi teh akang nyaritakeun urusan si Rukala kumaha teh terusna. Imai kawas anu panasaran para mitra hayang nyaho kana urusan Rukala. Kieu Imai. Lamun geus puguh salamet mah sarta akang geus bisa tepung jeung anak pamajikan. Akang teh boga keneh hutang, boga kawajiban pikeun ngajalankeun tugas ti pamidaya. Kudu maluruh jeung ngewak si Rukala, jadi ti mimiti isukan majigana akang teh. Rek nyangan si Rukala, da alamatna mah geus boga ti siluy Nyai. Da kitu maksud akang teh mah. Temal Mang Gana tegas pisan manehna tetep satia kana amanat pamidaya. Yang di secara pribadi memang gemes ka Rukala, Mang Gana hayang geura nyangkalak si Rukala. Kumaha mi abdi aya usul, Pak? Besari ti nimrung, usul naon anak king sok geura bejakeun da moal ditolak ku bapa oge. Asa pikeun ka salametan sarerea, Mang Gana ngareret ka anakna nu keur olohok ka manehna. Kieu pananging punten nya, Panya. Abdi teh sanes bade ngahalangan ka bapa. Ya mah kumargi kapaksa wayahna bapa ulah waka angkat-angkatan lingi-lingi we di dieu. Margi abdi teh nuju mayunan ka hariwang panyeta ku ayana nu ngaran Sapril sareng Aki Wanara nu bade sarumping dinten enjing. Tah ku jalan kitu saena mah bapa ulah waka ka mana-mana bilih di dieu aya bancang pakewu. Abdi sieun bilih teu aya nu nulungan. Tah kitu maksud abdi teh, Pak. Cek nyisariti bangun hariwang. Manehna inget kana caritaan Aki Wanara nu bakal datang jeung Rukala poe isukan. Diimahi ngarenyag manehna ge inget kana hal eta. Samemeh Mang Gana nyarita manehna mikiran heula. Miheulaan namahan katerangan ka anakna. Ti anakna.
Nya bener Kang Gana omat ulah ka mana-mana lamun urusan eta can beres lantaran kuring jeung si Nyai teh keur nyangharupan. Kasusah sabenerna mah apan tadi ge lalakona geus disebutkeun. Nah, daya wayahna kitukeun bapa. Keun keur bapa mah moal ka mana-mana keun bapa mah satungtung eta urusan can beres. Muga-muga we nu ngaran Sapria jeung Aki Wanara teh sing kabuka rusiahna. Nanaon tujuan nu sabenerna keun urang daguan ku bapa. Tapi penasaran sabab tadi ngadenge aya menyebut ngaran Indra nasaha teh nu sabenerna teh. Cek manggana bari kerun manehna inget kana kajadian bareto basa di pulungan ku hiji jajaka ngaran Indra teh. Thank you.
Eta para mitra manggana nanyakeun saha sabenerna Indra. Bima tuluy ngajawab. Eta teh babaturan sileun Nyai teh anu bareto kungsi ngagarong ka imah bahwihara di Lembur Moyan. Ayeuna manehna jadi polisi, matak leueus kanggana, matak betah jeung matak tenang. Sabab manehna nyaeun pisan kana ku urang tah kitu nu ngaran Indra teh. Lumantak teu kudu salempang datang tu isukan ge datang. Bimae kacidareueusna lantaran boga gunung pananggeuhan. Indra nu dipake tanggelan atuh beuki bunga we manggana teh. Oh, jadi kitu nuhun atuh mae. Hayang teuing buru-buru papanggih bapa teh sono ka manehna. Sabab bapa ge kungsi tepung satadina mah teu boga sangka naon-naon horeng Indra nu baheula teh. Syukur atuh ari kitu mae. Manggana bungaheun jeung deui bet sono ka Indra hayang geura tepung deui. Nya kitu kanggana, syukur atuh ari geus wawuh mah isukan ge, moal burung tepung darek ka dieu cenah. Ayeuna mah geus sagala rengse sok geura sadiakeun sangu Nyai urang ngariung. Tangtu bapa teh lapareun geus haneut sanguna acan Nyai. Cek Mimai bari ngareret ka anakna. Gancang carita Nyi Sariti ngajawab. Judi haneut keun heula mah nanging ayeuna mah tos haneut. Tadah atas nami ke antosan hilanya urang-urang jahit. Juni Sariti nampung. Harita kene terus kada lapur. Satu lui namahnya diakin sangu jeng lalauh nasa ayah-ayah. Dipasang dina meja makan sangge sadia. Berak sarere adalahar ngariung bangun lugina hati. Lantaran kakara harita bisa balake cerakan dalahar sakula warga. Purta dina kaayanu matak sugema. Manggana meningat selakin cipanon bakat kubunga dapuguh teka cipta ti angana. Bet bakal mangihan kasugemaan jika kitu. Saterusna beres dalahar teh ngobrol deui, sagala dicaritakeun, sagala diobrolkeun. Manggana ngabuih bae cacarita, ngaguar sagala rupa pangalaman nepi ka bubuk leutikna. Kitu Debi Imai jeung Nyi Sariti pada-pada ngabudalkeun pangalamanan. Malah harita teh cacap nepi ka isu. Kusarare pisan uplek ngobrol tiluan nyacapkin ka sono, tiluanana ngarasa bunga ka bina-bina. Cantuna heula nu keur suka bunga ayeuna urang caturkeun deui di imah Rukala. Harita isuk-isuk panon poe ka Karamoncorong. Matak ngeunah lamun Moyan Rukala jeung Aki Wanara geus sarudang. Malah keur dariuk di tengah imah bari nyang hareupan cikopi panas. Aki Wanara kakara hudang tas tatapa, tas tirakat ngakala Nyi Sariti. Supaya boguhun karukala, nurutkeun cara mani. Mau saha teh kieu hasil tawan teh yeuh. Kudu kumaha tumana ieu teh, kade ulah pikal gagal. Nyi Sariti nu geulis teh kudu beunang, lantaran bisi kaburuk ku batur manten atuh. Rukala ngamimitian nyarita. Kituna teh baris nitip ka Aki Wanara nu keur udu. Kali jeung kimpel ngajaki mah dangdu bakal hasil deuleun. Lantaran lima peting tuluy-tuluy yang ditarekahan, diakalan yang ditapakuran, aku make gagal segala lupa. Terakhir lu gagal usaha gini, pokoknya banyak beres, saya ujang mah. Kerita ujang bakin, ha? Tenang-tenang, eh. Kirim-kirim ngomongna si ganutnya bakal hasil. Kacida pisan sombongna padahal mah kanyi sari titete ayah pangaruh naon-naon. Ah, syukur, atuh hari gitu mah, kudu ayah kumain ditah urang teh. Nah kudu isu-isu kata kudu berang jeung deui nah bener gitu poe teh inditna ka ditu. Cek Rukala bari marah mai manehna percaya pisan ka Aki Wanara. Bener ajeuna deuleuk tapi ulah isu-isu cek itu nganyaki mah init kudu jam sabadas beurang pidatangan ka ditu wanci manceran. Jadi mangsa kacidah deh bikin ulah sarta ka lemahan aya di batur mumadak yakin Aki bakal unggul. Nyi Sariti moal burung kabanyang. Bisa ya ida buat kaki, ayna mah sesadiaan weh hula. Mandi sing bersih, disapu lalu segit. Bubuk-bubuk siran. Sisiran bubuk dengan hasep. Baju miling walus yang bersih. Lantaran rek ngalaman orang teh. Indra nganya munggul teh. Cik Aki Wanara bari seuri. Wah, kusan gampang itu mah kita dike geus mandi abdi mah. Geus bersih, geus beberes, segala upah ge. Pokoknya mah moal gagal. Ya buuk di kuramas ya. Alah pokoknya mah. Nyi Sariti tangtu bakal kacewot ku abdi. Ya bakal sibuk ku duit, abdi loba duit. Kena, kurang bibitaan ngarahman hinang arui. Terus nyicilik kadia nuturkan. Aduh wah aski, negis asa nyawe lah nyipta-nyipta itu. Anu hedon. Rukala pepeta terus merem nyipta-nyipta Nyi Sariti. Kalakuan teh si ganu gelo anyar. Kawas nu teu boga kaera, ari Aki Wanara ngan ukur seuri leutik terus ngenyot di uludna bangun nikmat.
Jep jarang pendek rukala ngalamun kanu jauh harita teh para mitra. Nyawang pangalaman nugis kaliwat nyipta-nyipta nubaris karanapan. Menigis asaknya rerenengan jengi sariti sartagis kacipta mun manehna laksana boga harta bana nunggu sakitu loban. Dan pikiran rukala jadi robah deui pok ngomong dina hatena bari malong neuteup lalangit imah. Wah, hiji datang hiji sileunyae katewak jebul laki Wanara. Begitu carana mah tetep harta bana warisan teh kacoceng ku batur. Kumaha carana yeuh sangkan harbana kabeh ka pemilik waing? Tapi si aki Wanara teu katalian kujang ieu manehna moal minta setengahna paling gemilu cicing jeung aing. Jadi sesepuh di mah gedong. Namun ngolokin kejo mawah racun nek waing kojor tangtu bari endrin getungan. Yakin kan wajib si aki maut alatan kering gitu. Ah, kudu dipake ya. Pokoknya mau bayar, mau dibuteng bayar. Tau beres atau manehna ngaracun maneh gitu lah. Minum endrin, mau sena. Kudu bunuh diri sebutkan. Pokoknya mal. Nganainan tanah-ganah kuaing dipersela kawasilnya. Nikmat jika bakal jadi jelma benghar aing ya. Bari jeung teu kacoceng ku batur. Kitu anu ngaganggu dina pikiran rukala. Manehna tetep geus katumpakan ku nafsu saraka. Sakitu kajal manu boga jasa tetep kalah kamalik ceceung. Abong geus jahat ti tadin. Ari aki Wanara teu boga pikiran goreng manehna kalah ka ngarasa sugemah hate lantaran aya keneh nu bisa dipiluan ku manehna. Bisa milu ka kota sagala rupa. Teripuh jiga keur di gunung sabab dahareun jeung kaperluan sejen sagala nyampa. Atuh teu mata kaget lamun aki Wanara nyaahun karukala. Manehna teu nyaahun yen rukala nu ayeuna sipatna jauh pisan jeung nu baheula. Sabab geus kaancikan sifat anu jahat jeung saraka. Pikeun nyumponan kahayangna teu aya nu dianggap salah, kabeh ge dianggap bener asal bener ceuk manehna. Sarta tega ngorbankeun sobat atawa babaturan pikeun kapentingan dirina kitu leuwih aki Wanara. Rukala geus boga niat goreng. Yang rukala geus asa kejo atau aja nyang. Urang sasara beula yeuh sama menit. Bising di ditu teu disuguhan kumakuna mah. Sebab bahasa tiba lagi akhirnya itu dibalik cahaya acan. Sok bari lapar akhirnya pujit koresin. Aki Wanara ngemitia nyarita. Rukala meninggal gurubu gerewasin pisan. Ari lantaran kereng ngalamun. Waduh, menirewas. Kiyalah. Nanya genau nak kita. Cik Rukala ngolohok ke Aki Wanara. Panon katara rada berin ciga tas udang sare. Nanya kengkejo akhirnya ke sasak acan. Napa ada buku aki dia malu musuh bagi kolesen. Wajah aki gus napa dulu. Aki Wanara malikan dari cerita anan. Atu meni kerung rukala tetapi pok ngomong. Sasak samu malah dengin lagi gus dia. Tepan cikopi gaya kene gitu. Pipinu kene gerinta. Pijak beakan hula cama. Cengke gus rada berang urang dahar. Ayuh betul aki dia lamun saja isi kejo dan terlalu gitu lapar nak itu. Komo hari di lewuk cikopi mah. Kalau mulas yang lebih kilapar dulu. Waloh, betul ngaco itu yuk ya. Kurang dari isuk yuk. Kurang dari isuk-isuk. Kurang sarapan. Rukala rada keheulen tapi teburung nyumponan kana kahayang na aki Wanara. Jung duanana narangtung terus pindah kana paranti daharna. Halayan teloba catur berak duanana dalahar bangun paronyo. Gancang na carita para wargi sadaya. Waktu teh teu karasanya relekna panon poe geus hampir manceran. Kayan di kota Bandung keur meujehna rame para wargi sadaya. Kendaraan pabaliut sora mesin jeung klakson patemalan matak gandeng. Dina kaayaan kitu di jalan raya nu teu jauh jeung imah Nisariti aya dua jalma nu keur leuleumpang bangun rusuh. Horeng aki Wanara jeung rukala anu geus mimiti deui ngajalankeun paniatanana rek nepungan ka Nisariti. Kumaha itu ujang geus waktuna asup aja nya. Aki Wanara nanya ka rukala nu harita leumpang gigireunan. Ah, teu perlu baturan duki lah. Ayeuna geus tengah poe yeuh, geus meujeuhna ngajalan usaha, ayo urang asup. Tuh kabeneran tuh pantau pakarangan muka seutik. Tangtu si geulis teh geus ngarep-ngarep meureun. Ya hayu atuh. Jawabna ponok terus aki Wanara leumpang di kenoran. Malah bari tungkul bibir kunyam-kunyam mepatkeun jampe pamake. Ari rukala teu nyarita deui jongjon ngabarengan aki Wanara. Bareng jeung tamatna mapatkeun jampe, aki Wanara jeung rukala tarepi ka lawang pakarangan langsung duanana arasu.
jeung kitu harita teh para wargi. Di hiji tempat nurada bumi aya dua jalma keur nalingakeun karukala oreng teh Indra jeung Sutaji. Geus siap ti tadi keneh malah jam 6 geus aya di dinya. Gadagoan datang narukala jeung Aki Wanara. Tapi harita Indra meningarenya sabab moal kasamaran nu asup ka pakarangan imah teh Rukala jeung Aki-Aki. Meningarenya kan, sanu asup ka pakarangan teh? Cek eta anu disebut Sapril. Apunten. Eta anu disebut Sapril jeung Aki Wanara teh kan? Sutadi nanya bangun kaget lantaran nempo Indra nu ngarenya. Di Aki-Aki memang tiwawu saya teh, tapi ngorana mah najan nepi ka iraha ge saya moal poho. Moal kasamaran lantaran sakiling babarengan jeung manehna. Saya anu disebut Sirukala, manehna pisan babaturan sirinya. Tangtu manehna ngaku ngaran Sapril, tetela teu nyalahan taksiran deui. Jawab Indra, estu ngayakinkeun pisan. Sutaji calangap semu kaget, tapi bungah lantaran buronan bakal tereh katewa. Beres atuh kumaha atuh ayeuna Kang? Tenang Ji, niat Sirukala nu ayeuna mah lain rek ngararad barang. Lain rek ngagarong atawa nipu, tapi rek ngalamar Nyi Sariti. Tangtu manehna tenang. Jadi urang teu kudu gugup, cicing heula di dieu. Lamun manehna geus ralalila urang sabeureukeun, sakalian urang linggus. Ceuk Indra tenang pisan ayeuna ngarasa teteg hatena. Sabab geus teu kudu loba tatanya deui menta katerangan da geus yakin nu ngalamar ka Nyi Sariti teh musuhna jeung hiji buronan deui. Emang ngiringan we, tapi kumaha kudu hati-hati Kang. Sutaji siap sadia pestol digilirkeun Indra imut pok nyarita deui. Ari pikeun urang mah hati-hati. Bisa kulit sadari enggak tudah. Unggal waktu ge urang mah kudu hati-hati jeung taliti. Bisa ieu mah cicing we, cicing. Ah, panon tujukeun kalawang imah, urang talingakeun di dieu mun aya naon-naon urang buru-buru ka ditu. Ayeuna moal hese teh lantaran beurang yari batur geus di bejaan atau canji. Atos kamari malah mah tadi ge tos siap sadia pan. Dipimpin ku Pak Ikin, tang tos siap sadia Kang. Bukan dulu wartosnya di dia. Cek Sutaji bari ngusap kena ID ala. Parantinya yakin hubungan lewat radio. Gas kitu majep buana nanti ayam nyarita deui. Pano naritu kalawang ima. Harita Aki Wanara jeung Rukala geus aya di bagi akin ku. Ku kaluar tebi ima. Aki Wanara jeung Rukala. Pating poyonggon bagun ajri. Kawas nunya jelma bener jeung bagu. Sup wanana arasup sarta dariuk dina korsi. Ku Indra katempo kalemengna tina kaca malah Sutaji ge nempokeun harita kene. Ari bimai barang geus poho ayeuna Aki Wanara datang teh manehna rada tangiluh urang hatena. Ngarasa melang jeung hariwang teuing kumaha kuduna. Lantaran tetep sieun aya kajadian teu dipiharep mangkaning Indra can aya deui nepungan ka manehna. Ngan bae rada kaupahan da di dinya teh ayeuna mah aya manggana nu keur aya di tukang. Aduh lebun tenaga nyaki teh ngahaja ka dieu sum. Rupanya anu dipayun tos dijangjikeun teh. Ayeuna ngahaja dong kap di sarengan kubur anak kita jenengan Sapril mah ngakenalkeun sum. Aki Wanara ngamimitian nyarita terus nunjuk ka Rukala ku jempol meni adab naker. Rukala unggeuk bari seuri gumase, Bimai ngarewet bari imut, tapi ari hatena mah tagibur. Janten haturan atuh Ujang nuhun kersa lumpaheun linggih ka dieu geuning meni kersaan. Wayah kumaha ti bumi Ujang? Cek Bimai nyarita teh puguh tujuan. Lantaran mun teu kapaksa mah hoream nyang haripanage. Komo ari nyaritakeun aya patula patali jeung lamaran Aki Wanara mah asa beurat rek nyarita teh. Leres gan. Abdi tengah aja ngiring sareng pun bapa. Lagi nguping wartos di pun bapa, rehna abdi teh kedah ngadeuhus ka dieu. Mari bari tes ku Tuang Putra kitu mana abdi teh. Jawab Rukala bari seri letik manehna rada keuheul ari hatena mah. Lantaran Nyi Sariti eueuh di dinya, malah sigan ngung nepungan. Oh, leres ke atuh antosan heula sakedapnya Ujang. Ibu bade kapengker heula bade ngawartosana bapana si Nyai. Teu pupu ari sareng abdi mah. Keterang aturanana bilih lepat mutuskeunana. Bimai nangtung. Aki Wanara kaget pok kenyanya deui. Kuah ieu ramanya si gelis teh aya kitu. Aya Aki. Nuhun aduh nuhun. Nah antosannya ku abdi bade diwartosan supados enggal ka dieu. Mali bade sareng pun anak sakantenan supados beres sekaligus segala galana. Kitu Nabi Imai bari ngaleos teh
tengareret di kasemah. Rukala jeng aki wanara sirireret nih rukala siri beringat cungkin jempona pok ngarewos beres ki bapaknya mau wari artinya nyisari tiga sarah sumerah kabdi labadami jeng bapaknya wong tua munrek mutuskan poena kawin ulai ngetengji ajak mengharapwe. Oh, kanyang umah aki cicing weh nyanyi madalu aki wanara katara menima rahmai telilah kurunyung ayu datang orang mangganda dituturkan kunyisari itu. Barang serog rukala menipias dengan ngeleper lantaran mua kasamaran manina apa kene kamanggana. Kitu dimanggana mua samar karukala najan geus make baju nu alus tetep apal karukala. Rukala, sia jeung teu sangka bet aya ka dieu geuning teu sangka maneh mika hayang ka anak dewek. Nah sia teu nyaho nyisariti anak dewek. Nantu najan dilamar saribu kali ge ku sia mah moal dibikeun deuleu. Bagja rukala maneh teu kudu hese neangan sebab nyampeurkeun ka aing. Sarua jeung asup laukana bubu sia teh. Alus rukala euy. Sia bakal dicangkal aku dewek. Manggana teu diuk-diuk acan manehna langsung ngalejeg bangun gumbira. Lantaran geus yakin musuhna datang sorangan nyisariti jeung diimai ting rarenjang. Ariu aki wanara colohok bengun mata si meuti. Ngarti kana lalakon rukala meninga deg-deg ambek pacampur jeung siung. Setan jagana. Mana sia ieu dieu ha? Setan sia. Memang bener dia. Aing teh sigana ngahaja datang ka dieu diutus ku pawidaya. Itu mudan sia ka dieu. Kabeneran sia datang ka imah. Oh, ka imah anak aing. Datang sorangan, dasar jelema belenggu sia. Eh, ayo, kelakuan itu beres pisan ulah ngajago di dieu si rukala. Najan sia kabur ka mana ge? Cek paribasana kana lak-lakan naga. Moal burung ka udag ku aing mah. Indeui sia kudu nyaho si leunyai geus aya musuh kamangan. Rahasia saya sia geus aya di aing kabeh. Malah sia imah sia patempatan sia nu aya nu dipake pangumpulan. Ku aing geus kakeukeur rusiahna deui. Peta-petana karena gambarna aya di aing. Malah aing geus nyaho kana riwayat sia. Eta teh keur imah. Eta teh imah warisan ti si Agung baheula ngarebut duit aing basa keur datang dagang soto. Ari sia nu baheula ngarebut duit aing di terminal teh. Da ieu manusana nu ku sia dijamber teh. Aina sia kudu balik deui ka Nusa Kambangan kudu ngaringkuk babarengan jeung sileunya ieu. Jadi kira aing teh nyaho ka sia sia rukala. Kalakuan sia make jeung hayang ngalamar ka anak aing sagala. Moal dibikeun heula anak aing mah ka sia teh. Tapi direk dikawinkeun ka Cep Indra. Babaturan sia nu baheula ngagarong imah bawihara di Lembur Moyan. Da kitu euy bising teh nyaho mah. Matak ayeuna mah geus sodorkeun kokon sia. Rek dirante ku aing. Sok nangdung sia rukala. Mun teu nangdung ku aing pasti dipencarkeun teh sia hulu teh. Nanggung sia. Manggana kawas muhayang puas. Rukala para mitra dicarekan bari diceceleh kahirupanan. Puguwe para wargi sadaya. Umrapna karupala matak panas kana hate. Najan sember jeung sieun oge ari ngadenge kitu-kitu teuing mah timbul manehna amarah. Tapi para wargi sadaya. Samemeh rukala nyarita aki wanara nu keur bengong jadi nafsu. Lantaran niatna harita teh kahalangan. Nyaeta maksud jeung tujuan rek ngalamar nyisariti pikeun rukala. Di halangan cenah mah ku bapana nyisariti. Watosna sep para wargi. Dwi ka dieu heula carios nyambung nuju duana nyaeta mulang ti Nusa Kambangan tadi balik ti Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kancang hakurkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongeng keun ieu dongeng cilang ngumakeun hapunten. Mangatu para mitra sapunyere penggat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae kasadayana mangga perminos.